Ih, kok abdi teh ditelepon bari teh besakeun abdi di Pagedangan keneh. Teh, teh aya proyek euy cece naon anu iku subung teh. Sok bisi arek mah. Anu anggar teh bayaran mah tetep cika gitu. Mah itu lain anu dijadikeun di buleutkeun lah ya. Sarah sih teh urang pada hiji ka urang. Rasa gitu. Anu di Kopajusi teh Karapi. Mangyana we nu karapi mah ya nagonis. Nah, di Menteng.